Pak, Pak, ngaliuk atuh. Naon? Nya ari jalma diciptakeun tina taneuh. Nya Iroh, kabeh oge nu aya di alam dunia. Jalma diciptakeun tina taneuh sia teh. Ari kuring diciptakeun na tina naon? Nah, maneh mah diciptakeunana tina taneuh sengketa sia teh. Matak picacapekeun wae, picungureun wae. Creg sia mah kalakuanana otakna teh sengklek nya. Oh, berarti bapak oge dijieunna tina taneuh gempa nya. Coba eta. Sia. Jadi kana taneuh gempa tuh aing. Soalna otak bapak oge rempag oyag terus, bener tuh Pak? Coba eta. Malik-malikeun wae sia teh Iroh, Iroh.